Jadi min hiji 0,50. Oh, lamun nempo duit na dompet min sabar eta? Wah, min 100 eta. Eh, lain min, eueuh minan itu teh. Eta. Sanes abi sok sok min abi mah. Berarti hutang atuh. Abi sok min da, minta. Lah eta mah nyogok aya. Min. Min atuh aku min. Min. Ujung-ujungna postingkeun ganyang di. Ya ieu mah oh, kacamata sok min. Plus anjing. Oh, plus. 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 Mun nempo nu lucun? Plus teuing mah kieu. Ah, nya, tah kitu. Kamilung nu aya. Cek aing teh mah gitu bakal di video. Ayo masuk hayang plus wae. Masih hirup tentang kenang-kenangan. Nya. Iya, geus mati mata jeung batur ieu resep. Hidup Mas Kopar. Hidup.